Sahayana ujang pisan jeung eulis nyanyi duaan halal nyanyi rarendengan najan silih kulan akhir zaman. Sabab seorang siang setelah dipikirkan kupalan birah palan jamilakan patarekan asep halal campur gaul jeung eulis anu ngajentu di gigireun asep tungkul ngan kadauh tapi lumayan mas kawin kewajiban ujang yakin temenang dingkin-dingkin munggah saya buru bikin sabab cara hukumna ujang mun hantu mayarna mun keridoan bojorna ujang mau tangrolana patu jani maan lambak kana pamanukan layak jeung kaayaan sesuai jeung kamampuan nu kalimana ilmuan bojo ujang teh urukan teh uruk nu didongkapkeun